السفينة يركب ويغاوص بحرا ثم دورا حصلا وكذا طريقة والحقيقة يا أخي من غير فعل شريعة لن تحصلا فعليه تزيين لظاهر الجلي بشريعة ليناور قلب مجتلى وتزول عنه ظلمة كي يمكن لطريقة في قلبه أن تنزلا ولكل واحد طريق من الطرق يختاره فيكون من واصلا كجلوسه بين الأنام مرابية وككثرة الأوراد كصوم الصلاة وكخدمة للناس والحمل الخطب ولتصدق بمحصل متماولا فعليه من kewajib atas salik tazinu li dhahiri tazinun utawi mapaisi diri li dhahirihi kadue dhahire salik al jali kalbung pertela bisyariatin kalawan ilmu syariat liunawiro drapun yen tapadang opo kolbun ati mujtala kang den tingali dening Allah wa tazululan ilang anhu saking salik opo dhulmatun pepeteng kayum kinadrapan yen takongang opo litorikotin litorikotin kadue torikoh opo angtang zulayen tatumurun opo torikoh fi qalbihi ing dalam atine salih wali kulli wahidin lan iku tetap kadue sawijine ahli suluk lan tetap kadue saban-saban sawijine ahli suluk tarikun utawi dadalan minat turuki naon mang turuk saking pira-pira dadalan yakhtaruhu kang milih Bayakuno turuk mah ari turuk turuk mah kabeuki maneh Bayakuno mangkana fotorik iku minda saking kang iki kuwasilatu maka maring Gusti Allah kajulusihi kaya lungguhe salik bainal anam ing dalam antarane manungsa murabian hale wong kang ngadidik wa kasrotil aurati lan kaya akehe pira-pira wiridan kasaumi kaya puasa as-sholalan salat wa khidmatin lan kaya ngaladeni linasi kade manungsa wal hamlil khatabi
lan gawa kayu bakar litasoduki karena gawe sedekah bimuhasolin kalawan perkara kang den hasilakan mutamawilan turhale dadi arta tegese dan jual manutawi sapa wonge iku romaneja sapa man ayas luka in yen tangambah sapa man tariqul auliyai ing dadalane pira-pira wali falyafadonna mangka becik ngarokso temenan sapa man hadal wasaya ing iki pira-pira wasiat amilan hale wong kang amalaken noleng nang minha iku setengah saking wasaya tis'ah atau batu utawi taubat mankobahnu pertama tobat. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita semua anugerah sehingga kita bisa berkumpul kembali di dalam acara yang sama, yaitu malam setiap hari Rabu malam Kamis kita berkumpul untuk yaitu pertama salah satu suluk kita di dalam thariqah adalah terutama di Syadiliyah baca Quran, sholat berjamaah, dan pada malam hari ini yaitu silaturahmi dan ta'lim, terlebih diawali dengan sholawat. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada malam hari ini kita mendapatkan ridho daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dimudahkan segala urusan kita dan dijauhkan dari segala bala dan musibah. Kemarin waktu hari Rabu, malam Rabu Wakasan ya, diturunkan nana bala 320.000 320.000 balai cina diturunkan di setiap akhir Rebo bulan Sapar. Itu mungkin dengan wasilah memperbanyak silaturahmi, memperbanyak sedekah dan amalan-amalan yang telah dilakukan oleh para ahli-ahli marifat, mudah-mudahan ditolak atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan seterusnya sebelum bait daripada sebelumnya dikatakan bahwa thariqah dan hakikat itu membutuhkan kepada ilmu syariat. Tidak akan berdiri tegak thariqah dan hakikatnya, dan tidak akan berhasil untuk menjalankan thariqah dan hakikatnya tanpa ilmu syariat. Maka ketika ilmu syariat dilakukan dengan baik dan benar sesuai aturannya, hukumnya kita sudah mengetahui daripada wajib, haram, sunnah, makruh dan mubah. Begitupun ketika kita melakukan ibadah sesuai syariat, rukunnya, syarat sahnya dan pembatalannya diperhatikan, maka semakin tinggi derajatnya orang tersebut, maka tingginya derajat tersebut dibarengi dengan ilmu thariqat dan hakikat, itu bisa mencapai
min jumlatil awliya, sebagian daripada kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang sholat subuh ke kaburangan, kadang-kadang katinggalan lain syariatna can benar, itu jauh keneh mana dina thariqah mah leres, da aya sok-sokan, da urang ngomong-ngomongkeun masalah thariqah ari syariatna can bener mah do thariqahan keneh sabenerna mah. Daya makana dina masalah ayeuna orang yang telah mempunyai derajat yang tinggi itu min jumlatil aulia, telah menjalankan syariatnya dengan benar, terus menjalankan thariqah dan hakikatnya, maka orang tersebut tidak mungkin terputus untuk melakukan ibadah kewajiban-kewajiban mereka terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak mungkin apa yang dilakukan mereka itu keluar daripada Al-Quran dan Al-Hadis. Maka barang siapa orang yang mempunyai prasangka sesungguhnya orang yang jadi wali itu dan telah mencapai derajat kepada tingkatan hakikat, dari mereka itu umpamanya gugur syariatna, jadi nang dikir bae dikir, hayo ngomongna thariqah sampaikan hakikat, da jadi dikirna dijalankeun, hak ayeuna geus perasaan dewekna geus mencapaikeun kana hakikat, sementara syariatna ditinggal. Tersebut adalah dolun mutilun, orang yang sasar, sesat dan menyesatkan. Gitu. Jadi meninggalkan syariat gitu, menjalankan thariqat dan hakikat sesat dan menyesatkan. Karena para nabi pun sebagai pembawa syariat itu tidak melepaskan syariatnya. Kanjeng Rasul kan teu acan pernah kakantun ngalaksanakeun salat berjamaah terkecuali ketika waktu anjeunna bade wafatnya harita anu ngimamana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Gitu terus dijalankeun syariatna. Ari kari-kari ieu umatna geus mencapai cenah kana derajat hakikat karena syariatna ditinggalkeun, maka dolun mutilun. Fa'alaihi tazyinu lidhahirihil jali. Bila mana thariqah dan hakikat keduanya membutuhkan terhadap syariat, maka wajib bagi seorang salik orang yang menempuh perjalanan untuk bisa wusul kepada Allah, salik, wajib terhadap seorang salik menghiasi dirinya, mempercantik dahirnya dengan syariat. Kumaha tuh? Nya waktu sholat tepat berjamaah itu mempercantik dina syariatna. Wudukna dibereskeun, dirapihkeun, sunah-sunahna dilakukeun, syariat. Baik cenah salatna, puasana, zakatna, munggah hajina, muamalahna, munakahna di kehidupan keluargana ataupun ayeuna anu ngagaduhan sifatna ibadah jinayah, pemerintah, pertahanan, pengadilan dan lain sebagainya, itu harus bisa mempercantik, menghiasi dirinya dengan ilmu syariat tersebut. Tujuannya apa? Liyunawwira qalbu mujtala, supaya hati kita bercahaya,
hati bisa bercahaya ketika hati seorang salik bercahaya itu dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya innallaha la yanzuru ila suwarikum wa sanikum walakin yanzuru ma fi qulubikum. Allah tidak melihat rupana kasep, rupana goreng. Patut Allah melihat dengan keadaan umpamanya kaya najang miskina. Itu hanya titipan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya ketika Allah memberikan kekayaan dan kefakiran terhadap seorang salik, hakikatnya sama, tergantung bagaimana kita bisa menerima dan menggunakan daripada bagian atau qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Orang yang diberikan kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala digunakan amanat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya, maka orang tersebut termasuk abdan syakuronnya, hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika orang diberi bagian daripada Allah, yaitu dengan kesengsaraan kehidupan atau keterbatasan perekonomian, fakir, pas-pasan, tapi bisa menerima karena tidak melihat daripada pemberian kecil dan besarnya, yang dilihat adalah sang pemberi nikmat kepada kita, maka selalu bersyukur, selalu bersabar, selalu bertawakal, ikhlas dan ridha terhadap bagian daripada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut dikatakan abdan sabura. Abdan sabura. Sabur yang banyak bersabar. Banyak bersabar. Ingat, satu ulama di bawah telah menceritakan bahwa sebaik-baiknya pertolongan adalah pertolongan Allah. Sebaik-baiknya dalil adalah Rasulullah. Sebaik-baiknya bekal adalah takwa, dan sebaik-baiknya amalan adalah sabar ketika melakukan ketakwaan. Makanya aringaran ayeuna urang hayang jadi jalma takwa itu sulit. Kaburu tunduh, kaburu capek, geus loba alasan-alasan be segala rupa itulah. Jadi ya, sebaik-baiknya amal adalah sabar ketika melakukan di dalam ketakwaan. Ya Allah. Nah itu jadi wajib terhadap seorang salik menghiasi dirinya, zahirnya, mempercantik zahirnya dengan ilmu syariat, dengan ilmu fikih, tujuannya supaya hatinya bercahaya dengan cahaya ilmu syariat sehingga dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang tersirat di dalam hati kita, noda-noda, kotoran-kotoran daripada maksiat tersebut, itu tidak mungkin itu akan hilang dengan sendirinya ketika kita menghiasi, mempercantik diri kita dengan ilmu syariat. Walikulli wahidin tariqum minat turuk yakhtarahu fayakunu min dawasilah. Setelah seorang salik menghiasi dirinya dengan ilmu syariat, karena ilmu syariat itu dibutuhkan oleh ilmu tariqah dan ilmu hakikat, dan menjadi suatu tegaknya tariqah dan hakikat dengan ilmu syariat tersebut, maka kebanyakan para ulama, kebanyakan para masyayikh, para guru-guru untuk bisa menempuh yaitu perjalanan di dalam bertariqah itu
untuk bisa usul kepada Allah banyak cara, banyak jalan untuk bisa usul atau nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya jalan cara untuk bisa berusul kepada Allah yaitu suluk. Nah, jadi setiap thariqah itu kan mempunyai suluk masing-masing. Terga kumaha ayeuna nanti nu dijadikeun sulukna dina thariqah nya. Model ayeuna Syadiliyah berarti salat maca Quran, salat berjamaah, silaturahim jeung ta'lim. Itu sulukna dina thariqah Syadiliyah. Dina thariqah Qadiriyah Naksabandiyah lain deui. Keur waktu sarita ka Purwokerto, sulukna seorang salik thariqah Naksabandiyah itu sabaraha poe cenah? 3 bulan harus datang ke tempat Mbah Malik nu di Lampung, nu di mana daratan ka ditu. Itu sulukna sampai gitu. Dikirna bareng amalanana jeung lian sajabana berat. Jadi dina TKN ge kan sulukna nya kitu nu harian, mingguan jeung bulanan. Ari Syadiliyah mangan ba'da subuh jeung ba'da maghrib bersolawaan nanti istighfar 88, solawat 100, solawat umi jeung ayeuna dikir 100. Gitu dilakukeun teh tas maghrib jeung tas subuh nya. Pikeun pedagang ka ubar, pikeun petani ka ubar, pikeun santri oge insyaallah ka ubar. Bari jeung sulukna oge ya kebiasaan anu sok dilakukan ku urang sehari-hari. Salat berjamaah nosok mah. Tapi lamun asup kana suluk mah kudu mempercantik diri ke salat berjamaah. Itu bacaan Quran ulah diputuskeun sok sanajan sakebet gitu ya. Terus silaturahim terus di setiap majelis, setiap musola, di setiap masjid. Unggal penting termasuk suluk dari ayat ta'lim. Taya jadi setiap thariqah, setiap guru-guru daripada thariqah itu berbeda-beda untuk bisa meniti jalan usul kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kajulusi bainal anami murabiyan, seperti diuk di antara manusia bari ayeuna ngajar. Lamun kiaina ngajar santrina gitu. Kata nabi gaduh majelis ta'lim, aya riungan-riungan. Itu salah satu suluk daripada thariqah anu geus dilakukeun ku guru-guru urang sadayana. Maka babadum jalisum bedal nas yurabihim bi irsyadim ilal ibadah. Jadi saling berbagi, saling menasehati, saling asah, saling asih, saling asuh dina masalah ibadah, dina masalah akhlak gitu jeung lian sajabana. Maka cek Imam Ghazali, man alima, barang siapa orang yang berilmu, wa amala, dan mengamalkan ilmunya, wa allama, dan berbagi ilmu yang sudah dimilikinya, fa huwa ladzi yud'a adiman fi malakutis sama. Maka orang alim, sebab aya ulama, aya alim, aya ulama. Teu setiap alim ulama, teu setiap ulama alim. Nah, urang kudu nyaho heula ta'rifna nu kumaha sebutkeun alim. Upami pun guru di Sukabumi sok nerangkeun ngajelaskeun
hiji keterangan ada nabi hiji kitab laisal alim bikas roti riwayah, tidaklah termasuk seorang alim orang yang pandai berbicara, orang yang disebut mubalik kondang, orang yang disebut banyak sejuta umat. Tapi bagaimana yang dikatakan alim? Lakinnal alim, tapi yang dikatakan seorang alim itu adalah man, seseorang. Man istamala, yang mengamalkan ilmunya. Geus nyaho diamalkeun. Waqtada bisunan, dan mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang tersebut dikatakan alim. Ari nangannya ho ilmu na wungkul tapi henteu ngamal, karek bisa nyampaikeun ya ulama, tapi belum dikatakan seorang alim. Jadi di dia Imam Ghazali nerangkan man barang siapa alima yang alima yang berilmu, alima yang berilmu wa amala, dan mengamalkan ilmunya, wa allama, dan berbagi ilmu yang sudah diamalkannya, seperti Habib Umar garitunya Habib Quraisy lah nusaroleh gitu abah. Fahuwallazi yud'a aziman fi malakutis sama, maka seorang alim yang seorang yang berilmu mengamalkan dan berbagi ilmunya itu dipanggil di kerajaan agungnya Allah Subhanahu wa taala, di kerajaan langit. Dan fa innahu kasyamsi, orang tersebut seperti bersinarnya matahari. Tudi uli ghairiha, bahkan lebih bersinar cahayanya daripada matahari. Wahia mudiatun fi nafsiha, karena orang tersebut menyinari terhadap dirinya. Dan seperti minyak misiknya, minyak yang wangi, dan wanginya melebihi daripada minyak yang lain. Itu seorang alim. Jadi seorang alim ketika memberikan ceramah, memberikan nasihat kepada yang lain, kepada murid-muridnya atau kepada muhibbin-muhibbinnya, seperti ayana nande ari tur rod dakwah, roadshow dakwahnya seorang alim gitu di Jakarta, ke Surabaya, ke Cirebon, ke mana yo roadshow-na seorang alim itu ku orang ku ahli langit, ku ahli rijalul ghaib, jeung ku para malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika majlis tersebut dihadiri dengan seorang yang berilmu dan mengamalkan ilmunya dan berbagi terhadap ilmu yang sudah diamalkannya, itu kelihatannya pancaran cahayana melebihi cahaya matahari dan lebih wangi daripada minyak wisik. Karena Habib Quraisy bin Qasim Ahmad Baharun pernah jeung nate nyaritakeun ketika Allah memerintahkan kepada malaikatnya untuk turun ke bumi mencari orang yang mengharapkan ridho daripada Allah Subhanahu wa taala setiap malam. Nah, malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala turun ke bumi setiap malam. Dan maka ketika di suatu daerah, di suatu tempat dibacakan sholawat, dibacakan dzikir, dibacakan nasihat, terlebih yang membacakannya yang tadi berilmu dan mengamalkannya dan berbagi terhadap ilmu yang telah diamalkannya. Makanya sok aya kitunya ulama-ulama sepuh mah satu acan ngabalkeun anjeunna tara daek waka langsung masihkeun nasihatna seueur sapertos Mbah naon, Mbah Khalil Bangkalan Madura
gitu minta didoakeun batur gitunya, disuruhna suruh puasa gitu, suruhna deh loba lah nya caritana negara itu gitu. Dan itu satu acan ngamalkeun anjeunna tarawani, anjeunna mere wejangan itu mere wejangan ieu panuduh itu pana ya satu acan ngamalkeun. Tah di daerah tersebut, di majelis tersebut, ketika dibacakan sholawat, dzikir, dibacakan nasihat-nasihat ulama, maka terpancarlah cahaya yang keluar dari bumi di malam hari. Gitu. Jadi katingali ku ahli langit mah caang cahaya anak. Tergantung kadar ketika orang yang membaca sholawat hatinya, dikirnya dibarengan dengan hati, terus nasihatnya dibarengan dengan hati, dan nggak bisa ngamalkan jangan pancaran cahaya nanti tembus sampaikan ke aras, sehingga menjadikan suatu penasaran bagi malaikat-malaikat yang telah ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perahi datang, rabul datang ke eta tempat. Jeung anu ngayakeun majelis teh kan lain satempat dua tempat loba. Jadi tugasna malaikat anu datang ka dieu, anu datang ka dieu, anu datang ka dieu. Nah, biasana lamun pancaran cahayana anu lebih bercahaya, lebih bersinar, itu malaikat jeung rijalul ghaib datang ke eta tempat. sekalipun anu hadirna tidak begitu banyak. Biasana gitu. Karena itu bukan dengan banyaknya jemaah, tapi dengan kekuatan batinnya, dengan kekuatan ruhnya bisa menggetarkan dan bisa memancarkan cahaya sampai ke arah sana Allah Subhanahu wa taala. Datang, hadir ke eta tempat. Maka ketika di tempat tersebut ya dawuh Habib Quraisy, ketika hadir di majelis tersebut ngobrol gitu gandeng atau tengah bukan adab, keur sholawat teu boga adab, keur dikir teu boga adab, ngobrol jeung lian sajabana, teu fokus kana dikir, kana sholawat jeung kana nasihat, tapi fokusna kana kepentingan nafsu anjeunna, teuing ngomean naon, teuing kumaha lah. Tanu akhirna malaikat jeung ahli rijalul ghaib yang hadir di tempat tersebut berkata, lamun kadenge ku urang mah diam wahai manusia. Cek Habib Quraisy. Tapi sabab urang maka hijab teu bisa ningali jeung teu bisa mireng kana bahasana ucapan malaikat diam wahai manusia, itonggo ieu bae pan. Maka ketika masih tetap urang ngobrol teu boga adab jeung lian sajabana, dari ari bagusna mah kan begitu ayeuna diawali ku hadarah teh rep geus urang khidmat basilana barengan adab, geus teu mikiran itu, makanya fokus antara zahiran wa batinan jeung hate urang fokus bahwa nuku urang keur dibacakeun nyaeta makhluk nu paling mulia, paling diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala, geus teu mikiran naon. Tah itu tetap umpamana urang ngobrol, diam wahai manusia. Sampaikan kata, diam wahai manusia yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai kitu eta malaikat. Tah maka ketika ayeuna hadir di majelis tersebut, orang mengharapkan ridhonya Allah, mengharapkan keselamatan, mengharapkan kebahagiaan, mengharapkan surga Allah, mengharapkan ampunan Gusti Allah, dan mengharapkan tercapainya segala hajat sakit, disampaikan ku malaikat Gusti Allah. Tah, makana seueurna ayeuna ijabah doana ketika ayeuna urang majelis seperti kieu, yaitu loba anu ngaminan, loba anu ngahadiran ku malaikat-malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Itu cek Imam Ghazali,
Cek Imam Ghazali, barang siapa orang yang berilmu, setelah berilmu mengamalkan dan berbagi ilmu kepada yang lain, ilmu yang telah amalkan, maka orang tersebut dipanggil di kerajaan agungnya Allah Subhanahu wa taala, di langitnya Allah, dan kelihatannya seperti bersinarnya matahari dan lebih wangi daripada minyak wisik. Makanya sok aya keterangan ke diharap Abdulul ibadah fid dunya at-ta'lim wa ta'alum. Pang Abdul ibadah di dunia belajar dan mengajar. Sabu al ilmu imamul amal wal amal tabi'ahu. Ilmu adalah imam segala amal dan amal adalah makmum daripada ilmu. Rekomah orang bisa ngamalkan ilmu lamun tanpa orang bisa ibadah lamun tanpa ilmu gitu. Tah benar eta benar. Tapi aya deui Abdullu ma qultu anna wa nabiyyun min qabli la ilaha illallah. Yang paling istimewa yang pernah yang aku ucapkan dan sebelum nabi sebelum kami adalah la ilaha illallah, berarti zikir. Lah, jadi ayat dalil-dalil. Terus wa ba'duhum sebagian guru-guru ahli thariqah daripada suluknya thariqah kakasrotil aurad, seperti memperbanyak wiridan. Anu wiridana teh zikir bae la ilaha illallah, anu sholawat bae, aya anu hasbunallahu wa ni'mal wakil, aya anu la haula wala quwata, aya anu ayat kursi jeung lian sajabana. Jadi wiridan itu bisa ngajadikeun wusul ka Gusti Allah. Jadi ngabogaan bagian masing-masing dina wiridan, aya nu resep sholawat, aya nu resepna dikir, aya nu sebut ya wakil jeung lian sajabana. Terus kasaumi seperti puasa. Ya mau puasa deh Nabi Daud puasa Senin Kamis terus berpuasa gitu. Itu bisa ngajadikan salah satu daripada suluknya seorang salik, bisa wusul kepada Allah Subhanahu wa taala. Baca Quran itu oke, salah satu suluknya seorang salik bisa wusul ke Allah. Baca tasbih, bahada min darajatil mutajaridin lil ibadah, dan maka inilah bagian daripada derajat-derajat orang yang menyepikan dirinya untuk bisa ibadah kepada Allah dan meniti daripada jalan-jalan orang-orang yang soleh. Wabaduhum, dan sebagian guru ahli tariqah di dalam bersuluknya itu ada kakhidmatil linnasi, seperti ngakhidmah sebagai pelayan, nyaeta ke ahli fikih, ke ahli tasawuf, ahli agama, ke para ulama-ulama ahli fikih, ulama-ulama ahli tasawuf. Tawaleh naon anu dibutuhkeun anak di cumponan, naon anu di pikahoyongna selalu dilaksanakeun, ngajaga benar-benar ayeuna marwah jeung ayeuna kebutuhan anu dibutuhkeun ke seorang ahli fikih ataupun seorang ahli tasawuf. Terus seperti di Pekalongan Abah khodimna aya sabaraha puluh coba. Tuh di luhur bae geus sabaraha urang eta. Ya, nu di luhur bae ge 15 urangna lebih. Can nu di dapur. Can anu khodim mama. Geus teh ka itu. Itu ngakhidmahna ke seorang ahli supiah, itu seorang salik bisa menjadikan sebab usulnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya lamun erek ngakhidmah kudu ngabogaan heula dalil, ulah padu ngakhidmah bae ambeh urang dina ngakhidmahna benar-benar. Nya ieu mah tahadusan biniam. Tahadusan biniam sim kuring waktu ngakhidmah
nya di lengkong mah harita keur pas bener ngaji na meureun terus pas ka Sukabumi dagu sabab kurang biaya ngan satahun ayeuna di Kobong terus ditarik ku akang hari sakuduna mah titah di kantor tapi milih keneh di dapur sabab kurang biaya bari ejeng nyaeta hoyong terang akhlak keseharian nyaeta ulama akhirnya di dapur ambeh gampang madang wayah kumaha bisa madang urang da teu boga bekal tengah hidmah biasana nu ditelekeun ku dieu di tengah hidmah teh hayang deukeut jeung guru hayang dibawa ka ditu hayang dibawa ka dieu hayang mobilan bae tapi simkuring mah kalah ka cicingna teh di dapur tukang ngisikan, tukang ngejo, tukang masak, tukang ngepel, tukang kukumbah, tukang nyeuseum. Sampaikeun ka ayeuna alhamdulillah. Kapeung-kapeung ayeuna mah. Tah eta ari beres ti jam setengah tilu mangnaheurkeun cai jang mandi. Bari ayeuna nyangu bari nyangu jadi pas subuh ngimaman tah subuh langsung ngakeul tas ngakeul milu ngaji heula kedeung terus tas ngaji langsung masak sampaikeun ka beres di dapur teh jam 11 di isuk ya Ahmadna lah keur harita teh terus gitu milu ngaji di jam 11 sampai jam 1 sok senajan bari nunutan milu ngaji beres ngaji mulai masak deui jam 2 sampaikeun 5:30 eta kadang-kadang ari cek guru teh nu diurusanan dengan beteng bae ngaji cenah gitu cek akang teh ngaji mangga namatkeun cenah urusan dengan masak bae mangga insyaallah dar ngaji begitu datang ngaji beres ngaji teh budal jam 5:30 lebih 10 menit deui kana waktu maghrib can ngejo can aya deungeunana atuh keluarga teu bisa dahar orang-orang dapur teu bisa dahar, orang kantor teu bisa dahar, sakabeh anu ngahidmah dia teu bisa dahar. Gara-gara suruh ngaji. Akhirna kumaha? Heueuh nya. Yang Hasan ngaji teu dalahar kabeh. Dah pancek akang oge. Nisbatna nisbat tabayun. Bisa bae cenah nisbat tabayun. Kumaha kitu nisbat tabayun? Nya moal bisa kumpul atuh Kang ngaji bari masak moalnya mau kompor ka majelis. Heuh nya kitu nama. Tapi abdi insyaallah yakin Kang, yakin. Setiap pas bagian waktu ngaji akang ceg nyanda kitab akang dicanda ka majelis trong tabeuh kohkol abdi pangheulana ngaji di majelis. Secara niat abdi tos aya di majelis, tapi raga abdi akang mah ngabulak-balik sulam munawarok johar maknun ukudul juman abdi mah ngabulak-balik tahu tempe tapi abdi keur ngaji eta akhirna teu percaya di istihoran ternyata keur ngaji bener di istihoran teh keur ngaji nu naon nu jadi dasar ngahidmah da ari peuting pantas isa ngurut sampai ngaji akang dimulai jam 8 teh dimulai jam 8 ngurut sampai jam 8 ngaji geus beres ngaji ngurut sampai jam 1 heesna peuting ngan bisa peuting unggul jam 2 jam 3 kitu jeung kitu bae ngahidmah judulna ngahidmah tah nur jadi dasar di dieu ngahidmah ka seorang ulama hoyong nyenengkeun nyaeta ka guru hayang ngajadikeun sabab senengna guru jeung keluargana tina ladang kacape di dieu makana salagi sehat
terus bae gawe can beres mah tanggung jawab sampai ke beres. Tapi lamun awak teu sehat tong boroning pekerjaan nu berat nu hampangnya ditinggalkeun. Naon sabab? Sabab percuma ngahidmahna dibarengan jeung makruh. Al makruhah tupawitul fadilah. Makruh itu bisa mutuskeun daripada padilahna ngahidmah, makanya henteu. Lamun gagawe bari makruh kajen entong. Da rugi. Gawe capek teu kapake, gawe capek pahalana entong. Gitu. Al makruhatu pawitul fadilah. Maka nu jadikeun dasar atanapi dalilna nyaeta al khidmatus suyuh, berkhidmah kepada seorang guru, qurbatun adimatun wa manqobatun jasibatun, amal kaparka Gusti Allah anu sangat agung, wa manqobatun jasimatun, dan satu manqobah, satu derajat yang sangat agung, derajat yang sangat hebat, derajat yang sangat tinggi. Itu berkhidmah. Terus kedua na keterangan khidmatur rijal, berkhidmah kepada seorang lelaki sejati, seorang ahli thariqah, ahli tasawuf. Maka sababul wisal ilal maulal mawali, menjadikan sebab bisa mencapai tujuannya datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya loba gitu istilahna caritana cuman ala kadar orang dapur, tapi jaradi kiai, jaradi ulama, loba begitu. Ya, seperti ayeuna Ki Bacang itu santina Syekh Nawawi Tanahara, manehna teu ngarasa jadi wali, jeung teu nyahoun manehna geus jadi wali. Nganu jelas ku cintana, ku mahabbahna, ku ngaladenana ka Syekh Nawawi Tanahara mamawa ayeuna bonteng suri satanggungan, tujuanna jang ngirim guruna Syekh Nawawi nu padahal Syekh Nawawi keur aya di Mekah. Eta keur leumpang mawa bonteng suri sapinuhna nyaho-nyaho anjog geus di Mekah. Pajeungna di Mekah. Teu apaleun manehna geus wali. Eta ku gara-gara ngahidmah sampeukeun bisa wali gitu. Daya nakana dina ngahidmah ieu ulah canggung, ulah tanggungnya. Jadi ulah kudu ngabogaan, kudu ngabogaan dasar, ulah ragu-ragu. Keur waktu dicaringin mah, keur waktu dicaringin itu ngahidmahna deket jeung guru bari tapi cicing di kantor nya sanajan teu aya kantor nya sebagai ruraam. Keur waktu harita berarti 5 tahun sampai 2007 santi 1500 8 komplek. Alhamdulillah itu ari kastrologi mah di tas sanawiyah teh sampaikan ke 2007 udah 8 teh sekitar 16 tahun. Nang bisa ngaliwat wungkul. Dari ngobrol kenapa teh bisa iya mah cuman sakadar nyampaikan wungkul nyaeta kalam-kalam ulang bari can beres can bener. Ya sebagian guru-guru atau masyayikh untuk yaitu di dalam bersuluknya salah satunya berkhidmah kepada ahli fikih atau ahli tasawuf atau ahli agama. Fahada abdulun min nawafil, berkhidmah kepada seorang ahli fikih, ahli tasawuf lebih afdol, lebih istimewa daripada melakukan sholat sunnah. Naon alasana elatna li annahu ibadatun, karena sesungguhnya berkhidmah adalah ibadah. Tadi sebutkan ya qurbatun adimatun wa manqobatun jasi matwa i'anatul lil muslimin, dan menjadi sebab bisa menolong kepada sesama muslim. Cek tadi itu ya Bang, ayeuna teu ngejogeh pugu keluarga kabeh teu dalahar, anu berkhidmah ka abah ka akang teu dalahar, urang ka teu dalahar, ari maraban tuh mere dahar keur kudu waru doyong teh sakali ngejo teh 20 kilo deungeunana 7 rupa kudu asak gitu. Ku sorangan bae hae ku sorangan, kadang-kadang duaan jeung Mang Misbah urang kadu gede
Lamun sakali balanja eta teh 400 ribuan kurjoman harita 400 ribuan pakai maraban santri teh jeung keluarga. Lamun aya kahayang guru eta hayam saha? Hayam akang tewak. Akang hayang dahar ayeuna kudu asak saparapat jam. Beset. Ucuna hayang esopna, akang hayang gorengna. Aduh kumaha ieu? Serba gerak cepat. Jadi lamun guru merintah ulah ditalangkekeun, ulah diengkekeun. Sabab bisa mendapatkan keberkahan adalah dengan mendapatkan keriduan daripada guru-guru. Insyaallah di dia aya dina keterangan di dia. Cek Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani qala Sayyidi Abdul Qadir Jilani nyaeta Sultanul Aulia wa Qutbi Robani wal Ghausil Samadadi Kangjeng Sayyid Abdul Qadir Jilani, seorang pemimpin, seorang rajanya para wali. Semua wali tidak akan semuanya akan ditincaknya di pundakna ku Kanjeng ku Syekh Abdul Qadir Jilani. Ma wasaltu ilallah, tidak akan mencapai tujuan kepada Allah, wal wusul ke Gusti Allah biqiyamil lail, dengan sebab salat tahajud, dengan sebab memperbanyak salat malam. Wal wusul cek Syekh Abdul Qadir wala siyam, wal wusul ku sabab puasa moal. Walakinna wasaltu ilallah, tetapi yang menjadikan sebab usulnya kepada Allah bil karami, barahan untuk koret legowo hatena harda. Jadi barahan gitu, resepan dari kajalma barahan teh. Hah? Berehan barahan. Hiji bil karami, dengan barang. Watawadu'i, kedua dengan wasilah tawadu handap asor. Eta mah tawadu taramawadu itu. Itunya tawadu handap asor, rendah diri gitu, ente takabur, ente negara itulah tawadu. Nah sim kuring emot puntennya, punten lain nabuh goong ya ieu mah wawasan pikeun sim kuring, pelajaran pikeun sim kuring. Kuring kan di Abah Ucup dicaringin. Cek Abuya Cisandri, Abuya Bustomi gitu. Anjeunna pan pernah mondok sareng Abuya Demiati waktos di Mama Tubagus Bakri Sempur di ditu teh. Aya di dia keluarga Cidahu, keluarga Cisandri, aya kobongna khusus di dia di ngaranna. Tah itu pan sadayana ngawas deui ka Abuya Dimiati, Abuya Cisandri ge, Abuya Bustomi. Itu nu ngabogaan hijib sampekeun ribuan jawarana Banten keur harita Abuya Bustomi. Hijib dah di dia. Nah cek Abuya Bustomi, kaula lamun ngadu ilmu naon bae jeung Ki Usup, ek ngajina, ek ilmu kajadugan, kula sanggup ngelehkeun Ki Usup. Tapi lamun sakabeh kiai ulama Banten ngadu katawaduan jeung Ki Usup, moal aya nu mahi hiji ge, moal aya nu bisa ngalawan. Apa gitu? Barijo ya memang ku Abuya Demiati ge di alam ahli fikih tapi teu nampakeun ahli fikih. Jalma alim tapi teu nampakeun jalma alim. Selama deket, selama ngahidmah dicaringin, pan berang berarti orang posisi nate berarti di sebagai amka ditu kadilah. Ngurus pondok, ngurus di luar pondok jeung lian saja bana. Ti peuting sok ngabaturan abah. Sok bari ngurut, ngobrol tarikoh, ngobrol mursyid, ngomongkeun sejarah para wali kitu bae.
Di saprak harita can pernah ningali abah diiringkeun ku ulama mana can pernah. Terakhir bade ketika anjeuna di Abuya dimiyati Cidahu maot itu nembe kersa diiringkeun ku Abah Uci Turtusi. Sebab Abah Uci Turtusi Cilongok itu murid daripada Abah Ucup Caringin. Ya. Lamun ziarah sakali ziarah dah aya 60 mobil 80 mobil disiapkeun mobil nu pang hade-hadena nu pang anyar-anyarna urang mah gayap kitu teh tapi abah coba mung sieun Pak sieun kula macang mending ge sabaraha nyarter mobil loh bah tos aya mobil mah teu abah mah erek nyarter mobil sabaraha menang 300 perak menang bah. Nah, atuh mobil ngantai 80 abah mah pang derina bejeng gula jeung budak dapur 2A. Lamun asup ka imah gedong sigrong sieun disebut sieun. Haji Thaib Barubug nu ayeuna kesepuhan jeung ulama Barubug pada Rica sampaikan merih keke hayang ka tempatan ku Abah Ucup tuh wanian ngomong atuh Abah Ucup masih makna si ma aing si ma mau meren gitu tong boroning sifatna ulama santri-santri nah keluarga na teu aya nu wanieun putra na teu aya nu wanieun lamun keur ngariung di dapur putra na anu 7 jeung ibu aya abah di jero teh ketruk bemawa itek awi kabeh ting buriak sieun takdim kanu jadi kolot jeung anu jadi guru teh ada urang makan wani menta buang ewan cucu nggak kolot itu mantu di buriak kabeh. Nah mana lamun aya kahayang teh sok perantarana di dieu termasuk para ulama Banten oge lun aya kahayang masan hayang kasinggahanku abah hayang kasih atuh ngomong ka ditu tuh wani kula mah wani pangomongkeun bah Haji Thaib hayang kasinggahan bah hayang ka anjangan kumajang hayu bah oh bejakeun deui ulah eta lauk-laut nu sagede ping-ping kalapa sabaraha manggar ngabarak sugan ditu wae hiji ge daharna teh abah mah abdi terang teh cuman karesepna cau sepan kepok jeung pais tahu geus dah jarang ada tarang ada hal nu kala itu kieu api kacida wal penting kedatangan baik ku Syekh Nawawi ku Imam Nawawi ku para ulama alim kedatangan teta lamun salat ari urang mah lamun salatnya aduh itu anu tadina sunnah bisa ngajadikeun ayeuna lelen wajib henteu dijadikeun sunnah ku sabab rasa isina sieuna ku Gusti Allah. Lamun salat teh kieu salat teh abau ari urang mun pan salat gurung gusulin abau Ucup lamun ek salat teh setengah jam sampai salat geus siap kabeh pakaianna rapi pakaianna naon sarungna sarung gajah duduk bajuna baju koko nu harga 30.000 kopiahna nu harga 10.000 terus ayeuna sorban anu putih nu biasa padahal mah nu merek PHS nu merek mah kurang kumaha tapi itu kesederhana abah ari ek salat teh ketruk bae 10 lengkah eureun heula nangga mari tapakur ka Gusti Allah sampai memangkat ke masjid teh tapakur di jalan aya kuku rumpung di tokeran di kueran merhatikan istilahnya akhlakna guru ari eka mah kamu sholat datang deui lempang deui sabara-bara lengkah cici cari dundut bae cai mata sampai keun datang ka masjid teh 10 menit deui tah
10 menit 5 menit deh karena waktu duhur atau ya ada kadinya geus waktu sholat sunahnya make sorban sunahnya tapi sin temennya nu kieu make sorban ban make sorban hukumna sunah tapi pikir abah isin temennya make sorban tapi sunah eta teh geus dipakekeun geus ditunda geus dipakekeun geus ditunda isin ulama teu pantes make sorban sampaikeun salat teu make sorban seorang ulama besar sampaikeun loba anu ngawenehan gitu kadang-kadang pajarkeun lain Abah Ucup ari kumaha ari santri warudoyong pakaian matching kabeh baju nu pang alusna sarung PHS kabeh kadang-kadang wirid dan biasanya dari keraya Abah Ucup mah begitu assalamualaikum jajaran hareup mah ret ka tukang kabeh Abah Ucup deket panto itu kadang teu apaleun mah teu apaleun bahwa eta nyaeta pimpinan pondok pesantren Darul Ibtidah Allahu yarham mudah-mudahan gitu orang panjang umur bisa berjaroh ka ditu ka Abah Ucup da geus disebat nageh ku Abah Yadimiati sareng ku Abu Ya Cisanti nu bisa ngelehkeun katawaduan Ki Ucup ya teh nyasantena urang bisa ngenteng kana akwal jeung ahwal Abah Ucup itu cek Syekh Abdul Qadir Jailani sarajana para tidak akan mencapai tujuan kepada Allah, tidak akan wusul kepada Allah dengan sebab qiyamul lail dengan sebab puasa, tapi bisa mencapai tujuan kepada Allah, wusul kepada Allah bil karami pertama dengan loman barahan itu koret, kedua watawadu dengan tawadu, wasalamati suduri dengan sabab selamat hati. Nah, teboga prasangka buruk, teu ayeuna teu takabur jeung lian itu bisa usul ka Allah Subhanahu wa taala. Wa kaka walhamdul hatabi litasadduqi bimasil mutamawila aya deui sebagian ahli thariqah di dalam bersuluknya itu mencari kayu bakar. Nah kaleuweung unggal poe kaleuweung atau lamun tukang dagang cilok atawa can lamun ayeuna naon ari kitu kuli panggul atawa naon bae engke tina hasil kayu bakar dijual dina ladang cilok teh ayeuna dikumpulkeun dibagikeun pikeun disedekahkeun ka jalma-jalma anu ngabutuhkeun. Itu bisa ngajadikeun salah satu suluknya seorang salik ketika berthariqah. Jadi jalan pikeun menuju kepada Allah itu suluknya macam-macam. Intinya jadi untuk dikir bae untuk salat bae loba. Man rama ayasluqu tariqal auliya, barang siapa orang yang mempunyai tujuan untuk bisa mengikuti, untuk bisa ngambah perjalanan para walina Gusti Allah, falyahfatuna hadi hadal wasaya amila, maka wajiblah terhadap orang yang mengharapkan mengikuti perjalanan para wali menjaga wasiat anu jumlahna salapan amilan bari ngamalkeun. Jadi lamun hayang jadi wali teh atawa geus setiap wali berarti kan usul kayaknya. Jadi lamun hayang usul ka Gusti Allah, lamun hayang jadi wali atau mengikuti perjalanan wali, yaitu kudu ngajaga bener-bener wasiat jeung bisa ngamalkeun nu geus dilakukeun ku wali. Di antarana hiji taubat, kedua sabar, tawakal, terus ayeuna ujlah, araksa waktu, terus sunah-sunahna Kanjeng Rasul, istiqomah. Jeung
Eta wasiat para perjalanan para wali. Insyaallah dikaji dina lain kesempatan sautik demi sautik di makom awal sampaikan makom akhir. Jadi ulah sampaikan orang nete taraje nincak hambalan ulah dina ayeuna hambalan kahiji hoyong langsung celang bae teu bisa kitu. Jadi bertahap heula nya. Naon nu perlu dilakukan kurang dina thariqah teh yeuh. Urang geus berthariqah teh pertama bab tobat heula nu benar. Yang sebab tobat kadituna makomna terakhir makom istiqomah. Jadi henteu bisa langsung ayeuna urang kana makom celang langsung istiqomah ari nu sajana teu dilakukeun. Jadi kudu niat teh taraje nincak hambalan. Eta mudah-mudahan jadi manfaat. Allahumma ja'al hada, Allahumma ja'al wasila taqabbal wa bil sabab maqaranal madkurin hadiatan minna ya Allah, hadiatan minna ya Allah, hadiatan minna ya Allah ila ruhi wa ila hadrati abina wa umina wa ila arwahi wa ila hadrati jamil masyayikhina aina makanu bi makanihim wa fi kuburihim ighfir dhunubana wa sabit imanana wa taqabbal amalana wa sahih azsadana wa tawil umurana wa yasir umurana wa balik ma'mulana waqti hawaijana min hawaiji dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin wa ya mujibas salin. Al-Fatihah. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wal asri innal insana lafi husrin illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq. Wallahu a'lam.